menawi ke panitia menawi terminal sepeda di Kapayun pin. Bib. Maaf, Bib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam abdi abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Dulur-dulur sadayana, alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Urang sararea dina saat ieu riung mungpulung tuleh urang babarengan ngajengkeun rasa syukur ka Yang Maha Agung Gusti Allah Subhanahu wa taala pangeran urang sadaya anu nyiptakeun alam semesta anu parantos ngalimpahkeun pirang-pirang nikmat anugerah karunia ka urang sararea nikmat anu teu aya wiwilanganna anu urang yakin moal bisa ngawinci hiji-hijina oge urang moal bisa syukuran anu sabener-benerna ucapkeun ku sararea kalimat hamdalah babarengan alhamdulillahirabbil alamin terutama kanikmatan ti Gusti Allah anu dipaparinkeun ka urang dina saat ayeuna nu karasa ku urang sararea ayeuna malam Ahad tanggal 18 anu sarua ayeuna mah antara tanggal bulan Masehi jeung bulan Hijrah tanggal 18 bulan Hapit urang masih keneh dipaparinan kesempatan taufik hidayah petunjuk pertolongan ti Gusti Allah taala urang bisa riung mungpulung di ieu haflah bumina almarhum abah di nararaga acara anu geus ditepikeun tadi ya ku pengatur acara nyaeta acara haolna abah anu kahiji ya oge acara nempelkeun nyaeta syukuran jeung nyukuran ya walimah akekahna ya putuna abah anu ti azab kerincing anu geus dicukuranana anu ngaranna saha teh tadi teh ta geus dicukuranana saha ngaranna teh tadi teh ya ta eta teh toh ama bujeng-bujeng ayeuna ka incu abah incu aa sorangan oge ya teu pati apal ngaranna teh komo ka incu abah deh anu rada jarang panggihna nya ya tah anu duka ninggang incu nomor kasabaraha di abah teh dihitung teh aya anu rajin ngitung teh ha incuna incu abah salapan tuh incu abah teh 84 jadi anu dicukuran bieu teh kasabariji tuka 85 alhamdulillah ya tuh aama kakarek hitung-hitungan teh incu 74 jadi canepe tah buyut kakarek 25 jeung peting tadi peting kamari
budak haji, budak incu haji Cecep. Tuh. Jadi tuh 25. Abah mah putuna 85. Buyutna sanung kungsi ngitung. Aya nu ngitung buyut Abah. Oh. Anu mana? Ah. Lain ya buyut Abah aya anu ngitung eueuh. Aya anu rajin menghitungkeun. Hah? Buyut kakarak dua? Benar. Ya, tah lamun lebah buyut mah Abah teleh wah. Tah buyut ama 25. Ya. Incu tuh eleh aa ku Abah kakarek 74 Abah mah 85 tuh anak aa 18 tuluy ya Abah sabariji tuh Abah putrana 25 kabeh eleh ku Haji Aden ya Haji Aden mah 42 ya anakna tuh tah kitunya dina saat ayeuna teh jadi nempelkeun nyukuran tuh incu Abah anu ka 85 anu tadi ngaranna teh Najma Ajmah Nafiah awewe euy Ajmah teh awewe lalaki awewe Ajmah Nafiah anu mudah-mudahan ieu para putra putu Abah khususna umumna mah urang we jeung anak incu urang moga-moga ku Gusti Allah taala sing dijadikeun teh pala putra putu anu saroleh. Ya, mudah-mudahan. Oge, mudah-mudahan dikumpulkeun teh jeung kumpulan jalma-jalma nu saroleh. Ya, oge mudah-mudahan kacepretan luluberan barokah karomat syafaat jalma-jalma nu saroleh. Amin. Tah, oge moga-moga sing dipaparinan ku Gusti Allah terbuka kana ilmu anu mangpaat. Amin. Ya khususna mah para putra putu Abah, oge umumna urang sararea. Amin ya rabbal alamin. Oge sakumaha anu geus ditepikeun tadi bahwa acara ieu teh acara manakiban. Nyata manakib teh dina harti supaya urang teh apal ka jelema-jelema anu diagungkeun ku Gusti Allah supaya urang teh bisa ngagungkeun aranjeunanna di mana urang geus bisa ngagungkeun ka aranjeunanna urang bakal engke kakelek kasangke bakal karau ka pangkung ke kunu araragung ku aranjeunanna amin nyata ayeuna teh manakiban teh kitu supaya apal saha ari Kangjeng Sultan teh kitu anu disebut manakiban adalah lain bae manakib Kangjeng Sultan aulia itu mah salah satu perwakilan perwakilan daripada wali-wali Allah wali-wali anu diagungkeun ku Gusti Allah nu wajib urang sararea apalna nu wajib urang sararea ngagungkeunana ya karena ya peribahasa kan tak kenal maka tak sayang artinya dek sayang ti mana horeng bari teu naon bari teu kungsi wawuh-wawuh acan tak kawali teh erek cinta kumaha lamun urang teu kungsi naon teu kungsi kenal kawali ya tah maka dibikinlah
perwakilan para wali Allah selaku figur cek bahasa ayeuna mah nya figurna Kangjeng Sultan Aulia Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani Waliullah, padahal dangaranna perwakilan atuh umumna mah para wali Allah, umumna mah wali-wali Allah, ulama-ulama Allah anu aranjeunna diaragungkeun ku Gusti Allah Taala. Kita tak kabeh nu kurang sarerea wajib diagungkeunana ya. Oke, di samping kitu nyaeta ieu teh manakiban teh sejang ngadamel cukang lantaran urang loba pangabutuh urang teh. Urang teh loba kasusah, urang teh nya komo kahayang mah da geus teu kaitu mari kahayang mah komo eta mah. Ya mah ieu mah heulaanan we nu galeledena urang teh loba pangabutuh, loba kasusah. Komo dina saat saenggeusna urang COVID 18 kan nyaho minyak jadi naon? Naik. Ayeuna minyak naik, bensin oge naon? Naik. Ya. Malah ayeuna tambah ya semen tina harga 50 genep satu sak, terekel jadi genep 8, terekel kemari mulai semen 72.000 semen onde naik, jadi segala naon segala naik, ari usaha kalah kana naon itu orang teh tah. Jadi orang teh perlu ngadoa ka Gusti Allah, ari ngadoa bisa oke termasuk insyaallah ari ngadoa mah bisa ngan ijabah mah teu deukeut. Ari ngadoa bisa, ai ijabah hararese. Takulantaran ayeuna hararese karena naon? Karena pangna hararese di ijabah teh kurang koneksi cek basa ayeuna mah. Gitu. Ngajukeun permohonan ke kabupaten. Ternyata kurang koneksi. Nah, da teu deukeun dikabul-kabul. Ya. Ari pek teh ari anu baroga koneksi mah boga kawawuhan. Kapung-kapung kawawuhan teh lain pejabat, supir bupati. Tah, mimitina teh tina supir bupati boga kawawuhan. Ya teh dulur, dulurna lain kabupati. Kasaha? Ka supir. Ngan supirna adalah supir saha? Supir bupati, supir bupati. Tepogo. Nah, geningan melalui eta permohonan dikabulkeun ku bupati. Tuh, itu teh ngaranna naon teh? Koneksi. Koneksi teh lamun ceuk bahasa eta mah cukang lantaran. Lamun ceuk bahasa agama mah wasilah. Wasilah teh cukang lantaran. Nyieun cukang lantaran cek bahasa agama disebutnya tawasul. Tawasul teh nyieun cukang lantaran. Jadi di mana urang erek ngadoa ka Gusti Allah boga-boga butuh ya menang langsung oge. Menang langsung oge. Ya. Ya teu diulahkeun ya. Dek langsung pek erek make cukang lantaran prak ya. Cuman keur urang rakyat jalata nu leuwih alus mah adalah nu make naon cukang lantaran. Cukang lantaran teh adalah koneksi gitulah. Tanya kitu deui urang ngadoa ka Gusti Allah Taala. Naon pangna keur urang nu matak leuwih alus di mana ngadoa make cukang lantaran karena sungut urangna itu barau jengkol. Sungut urangna barau puteuy atuh. Ai malaikat kasieuna ku babauan. Nu matak malaikat erek ngabantu kumaha atuh. Da malaikat mah senengna ku seseungitan. Ari ieu sungutna teu kumaha. Bau jengkol, bau peuteuy, mun lalaki bau belengau. Tukang ngudud ya. Matak sulit erek naonana.
diijabahna lamun langsung. Tapi lamun make koneksi mah make cukang lantaran taeta teh bupati teh pangna ngabulkeun teh lain ningali kanu menta permohonanana lain. Taeta kanu deukeut tata ka supirna karena eta teh supir bapa menya ayeuna dulur supir bapa aya kahayang aya pangabutuh menya taeta. Nya kitu deui Gusti Allah Subhanahu wa taala ieu teh. Jadi ngabulkeun teh kana permohonan doa urang nu bau sungut teh da moal ngabulkeun atuh da. Ya, ngan karena ningali aya wali-wali Allah nu dipikadeudeuhna ku Gusti Allah, ya anu eta aranjeunna orang-orang dekat jeung Gusti Allah. Begitu melalui eta Allah teh lain ningali urang. Ningali saha? Tah ningali eta. Tah ningali eta. Tah tawasul teh kitu. Tawasul teh. Ngawadak ya kolot baheula mah nya. Tah lamun hayang beunghar pamujaan kolot baheula carana teh adalah kudu daek manakiban. Manakib Kangjeng Sultan saeutikna 40 kali. Saeutikna. Namata qorot baheula mah aya nu balaleungar teh saperti kitu. Ya. Tah ieu teh pangna Gusti Allah ngadamel wali-wali selaku cukang lantaran apakah walina nuju jumeneng keneh? Apakah walina teh parantos pupus, andai kata dianggap pupus ya. Sengaja ku Gusti Allah minang ku ditepikeun. Ia teh diayakeun para wali ku Gusti Allah sengaja. Ya, eta teh para wali teh keur jadi tempat tumpuan jeung tempat keluhan umat Islam. Ya, rakyat jalata di mana aya kasusah, di mana aya pangabutuh, di mana aya kasieun, di mana aya kanyeri, di mana aya kapeurih, umat Islam entong sok kabawa ku sakabawa. Umat Islam entong leos kana tempat nu lain-lain, ta tempat wali Allah, wali Allah. Wali Allah teh sengaja ku Gusti Allah diayakeun teh nyaeta eukeur naon? Eukeur keluhan, menampung keluhan keluhan masyarakat umat Islam. Taruh lamun ceuk bahasa kasar dina agama Hindu, dina agama Buddha mah eta teh pamujaan. Jadi makam wali-waliullah, tempat-tempat waliullah eta teh adalah tempat naon? Pamujaan, pamujaan saha? Umat Islam. Jadi umat Islam di mana boga-boga butuh ka DMHP ulah leos ka Gunung Koromong. Nyampe ulah leos ka Gunung Kawi. Hayang naon hayang beunghar. Leos ngaji monyet ka Gunung Kawi. Leuheung lamun beungharna jadi. Mati-mati maneh jadi monyet oge okay, atuh jadi beunghar-beunghar raya. Ulah kieu garepe hanas ya monyet jadi. Hanya hanas beunghar naon? Tuh gitu ya namata kumanti Islam ya hampe tong soka Gunung Koromong, tong soka Buta Hejo, tong soka Buaya Putih lamun hayang beunghar kamana tah makam wali waliullah pamujaan teh etak, pamujaan teh etak umat Islam. Acana abdi oge de mineng jarah, mineng abdi manakib, mineng tawasul, geningan tebenghar wae andai kata nah ada sih abis itu nyaho ari anu ngaji monyet oge ka Gunung Kawi benghar kabeh teu heuh tak kitu wae ngara teh hese. Ya bet nu ngaji monyet oge taranaon tarang jadi kabeh tapi tetep monyet nama jadi kudu nuktuk buntut sia unggal. Enggak tahu gitu kan. Tah andai kata ieu mah bisi urang boga sangkan bahwa abdi osok manakib, abdi osok jarah kawali, abdi osok tawasul, tapi abdi ieu teh candi kabul wae tah kitu ya. Ya
nu tadi oge anu ngaji monyet ka Gunung Kawi tara jadi kabeh. Ya. Benghar nama ngan monyet nama kumaha? Jadi wae. Gitu. Tahu mati Islam di mana tawasul ka wali, andai kata candi ijabah wae, ye misi apa? Barokah manger. Ya bakal menang mati-mati ayana teu diijabah di alam dunia mati-mati aya bangkarak di ditu di mana di akhirat teh ari muja ka Gunung Kawi mah di mana teu jadi teh teu dunia teu akhirat paling lamun jadi dunia na unggul sia bari jadi monyet kada ari urang muja ka wali mah muja ka para ulama mah ya andai kata teu diijabah mana yang dia dikumpulkan di akhirat jeung saha jeung para wali-wali teh kitu mun teh mah alam dunyana teu naon teu diijabah komo lamun sak ayeuna dunyana diijabah engke akhiratna komo kitu dunya akhirat teh ngaranna teh kitu jadi lumayan. Mun urang tawasul ayeuna ka para wali, tawasul ka para ulama, ya lumayan. Mati-mati teu diajab diijabah di alam dunia ge di mana. Di akhirat dikumpulkeun jeung aranjeunna kitu. Ujung deui teu aa ngabejaan ka sarerea. Lamun urang hirup jadi rakyat jelata. Rakyat jelata usaha teu bisa. Sawah tanah teboga duit teboga ya ari nyatu hayang ari nginum hayang ari udun hayang ingat usaha teu bisa sawah teboga ya tanah teboga ya duit teboga ari dahar kumaha hayang cing kumaha maling gitu diborogot si maling diborogot cingkung acarana neangan jalan ya tuh bisa usaha tuh boga sawah tuh boga tanah tuh boga duit ayo dahar hayang nginum hayang kumah carana cek aa awadai rakyat jalan tama kudu ngadaik daik ngadeketan bengar gaya rapek kudu daik naja na nemblek-nemblekkeun wae deui gerebekan beungar. Ya, di mana ayeuna urang hayang dahar, hayang udun, aya nu beungar leos ka pejabat, ka aparat, ka nu beungar, konglomerat, gerebek. Tong barang penta. Sabab lamun musafir mah paling dibere nganukur samet 2000. Ya, tong barang benta, tong loba omong, tong loba omong. Tingali we tingali aya buruanana barala, hek kumaha? Koredan gitu. Aya runtah hek kumaha? Sapukeun garapek. Tong loba pamenta entong. Engke ingat. Ya, nu boga imah ingat nyahungan deh. Kan bisa sapu nyahungan kan naon? Kakaret sehari ujang tak abdi mengkulan orang kampung bos itu nun atau tempo balik gak ingat hiji mal susah kopi mah mal susah udud tempo balik di kumah angke nah, di bahanan gitu lamun daik naon lamun daik ngadeketan sah ngebala lengar awewe kerape daik ngabeketan tong loba omong leo sekai mana assalamualaikum aya wadah kumaheun sok dikumaha sok dikumaha aya baju seseheun sok dikumaha ya ieu mah susah nyatu mah susah nginum mah susah jajan balik dikumaha di bahana tah keur rakyat jalata mah kitu di mana urang hirup usaha teu bisa sawah tanah kumaha teu boga kitu tanya kitu deui keur urusan akhirat ibadah nu bener teu bisa kitu urang teh kitu ya salat sameang nu baleg teu bisa kitu kan kitu
Sedangkan orang teh selamat di alam akhirat teh kumaha? Hayang. Cik, dikubur selamat hayang. Ari ibadah kumaha? Kedul. Harareap kumaha carana neangan naon? Neangan jalan leuwih praktis dan ekonomis deketan para wali. Deketan para ulama luhar lehor gitu dirinya. Boga Yasin, baca Yasin. Teu boga Yasin, abdi mangan ukur boga kulhu. Kulhu kadinya baca. Kulhu gaeuna teu boga andai kata naon we lupa lipek dirinya. Ya insyaallah moal hese-hese teuing barang dahar. Moal hese-hese teuing ka di alam kubur moal hese. Naon sababna? Sararea pada hafal yusharul mar'u ma'aman ahabbahu jelema ka di alam kubur ka ditu. Di alam kubur ka ditu rek dikumpulkeun teh eujeung nu dipika cinta kumanehanna di alam dunya. Di mana dipika cinta na para wali? Ya, mangka kalau dikumpulkeun jeung naon? Para wali sok sanajan ya dikumpulkeun teh ari pada dina kursi mah moal boga pikiran maneh. Ari wali sia dina kursi tuluy maneh oge kitu sajajar jeung kursi eueuh dina kamusna eueuh eueuh. Ngan ingat para wali dina kursi cuman maneh aya dina emper nu didinya emper imah nu imahna di jerokna aya wali nu wali dina kursi maneh dina naon dina emper tapi kita teh ngaranna ruang riung engke di mana aya kadaharan-kadaharan pasesaan teh ka mana lumbatna tak kadinya tadi sawarga teh kitu maneh mah di ujung-ujung mangke jeung asup kana istana sia kana emperna oge ka sawarga teh geus untung maneh ya. Tuh, hari deket ujung para wali mah kita loba kakaren. Deket para wali mah gitu. Mata kudu daek ngadeketan saha para wali. Kudu daek ngadeketan jeung para ulama urang mineng ngadenge keterangan. Kan, aya anjing wae sarere hapal. Asup kemana? Kasawarga. Kan, anjing. Nyawa anjing teh sato. Jabana satu teh naon? Najis. Jabana najis naon? Ge najis naon? Mugolado. Ya lamun dikumbahna kudu sabaraha kali? 7 kali. Nu 7 kali ge kudu make taneuh. Teu kitu henteu naon? Teu degen bersih. Ya, ti mana make jeung asup ka sawarga? Ya. Tapi henteu teu kitu aya anjing mana najis mugolado mana sato tapi eta anjing asup ka mana ka sawarga ya sok salat anjing tara tara sok puasa eueuh dina kamus anjing tapi naha ieu aya anjing asup ka mana ka sawarga dina Quran diterangkeun wa qalbuhum basitun dhira'ihi bil wasid ya. Jadi eusi nama aya anjing asup ka sawarga naon rahasiana. Begitu ku para ulama diungkap, alah goreng tu pira. Eta anjing menjadi sabab asup ka sawarga teh. Eta anjing teh adalah dina jero hatena menggebu cinta ka wali sakitu. Aya wali kan, anu wali eta teh asalna teh genepan. Geus genepan tuluy tambahan saurang. Tukang ngangon doma ya nu genepan muksalimina tamliho martunus nainunus saribunus ya zunwanis nu genepan asalna pejabat karena diteror ku raja Kristen ku raja kafir waktu harita ya diancam erik dibunuh lamun teu asup karena agama manehanna akhirna kumaha akhirna aranjeunanna lolos ya di istana lolos di karaton ya geus kitu tuluy apruk-apruk nyumput mapai-mapai gunung mapai-mapai gitu pasir erek naon erek ngadon tatapak dek ngadon ibadah ka Gusti Allah di tengah jalan papanggih eujeung nu ngangon doma ngaranna Pulestatiunus ya kenaon keur ngangon doma tuluy nyimpang heula
tuluy ngobrol heula, ceritana begitu ngobrol, ah ieu si nu ngangon doma hayang ngilu. Deka mana ngadon tatapa, dek ngadon ibadah ka Gusti Allah neangan tempat anu suni. Nya hayang ngilu, cul doma. Eta pules tatiunus nu boga doma, teh boga anjing. Ngarana anjingna kitmir. Ngarana teh. Nah ganjang na iyo nu tujuhan teh brengwe angkat mabai akar nguming jangkar neneangan tempat musuni go ka anyog kana puncak gunung didinya aya tempat cai curcor aya guha bus ya lah lebet ka guha dek ngadon ibadah dina eta jero guha teh. Nah cerita na iyo anjing teh sikit mir teh. Begitu ayeuna dununganna berangkat anjing nuturkeun. Ya, eceuk dununganna si antong ngilu. Sabab aing mah erek naon? Erek nyumput bisi gamah engke, bisi kapangih, mangka anjing diusir tong sina ngilu. Tapi anjing teu bisa diusir. Meskipun diusir, meskipun ditajongan, ngepot buntutna hayang nuturkeun ka saha ka dunungan teh kan kitu dina riwayat ya atuh ceuk sarareakeun bae da geningan ah ieu teu ngaganggu jeung anjing teh kawas ngarti ieu dunungan dek nyumput anjing sugan aya jugag sugan aya jegug gogog ngadempes anjing kawas ngarti kembae ah gancangna carita berangkat. Begitu eta nu tujuan berangkat anjing ngecilik ti tukangna. Begitu nu tujuan masuk guha, anjing pun campegok dina lawang guha. Nu tujuan ku Gusti Allah Taala dipaparinan kaajaiban dunia karomat. Cek bahasa aya urang karomat. Cek bahasa deungeun mah disebutna kaajaiban naon? Kaajaiban dunia. Reup kulem dina jero guha 308 taun. Lain sakeud. Alhamdulillah kamari kajarahan ta eta teh. Anu tujuhan teh tah. Anu dina jero guha teh. Ya, ganjangna carita ieu nu tujuhan karulem dina jero guha teh anjing pun campego dina lawang guha 308 taun dunungan kulem anjing pun kulem. Wah, 308 tahun mah ijal mau naman tuh. Pantas euy karomat. Mah ieu anjing aya karomat di mana. Tuh, kamu usna anjing aya karomat. Ieu geus 308 tahun dunungan ku Gusti Allah Taala dipaparinan karomat keajaiban bugah. Bareng bugahna. Anjing pun gugah, anjing eta mah euy kudu gugah. Menang HS anu HS mah anjing maneh anjing maneh HS eta ari ieu mah anjing oh, luar biasa tuh gugah teu regrog-regrog teh anjing teu kulem nanti 308 tahun sarua jeung saha jeung dunungan jeung jelema dancangna carita dina sawareh riwayat ya anu tujuhan teh ngadoa ka Gusti Allah sanggeusna yakin dipaparinan kaajaiban ku Gusti Allah daripada kam kotoran deui mangka leuwih hade Gusti nyuhunkeun dipunut umur diijabah ku Gusti Allah harita gembrah tujuhanna ya dina guha teh begitu dunungan anu tujuh gembrah anjing oge kumaha pupus anjing eta ulah pae mun anjing maneh pae ulah pupus da anjing eta mah kudu naon kudu pupus ulah pae ya ganjangna cerita didawuhkeun dina katerangan kujungjunan sehingga dimuatkan dina Al-Qur'anul Karim surat Al-Kahfi teh Al-Kahfi teh nyaeta surat anu eusina nyaritakeun penghuni guha jeung anjing-anjingna teu eta didawuhkeun ku jungjuna bahwa ieu nu tujuan dina hari kiamah digugahkeun deui jeung tuluy dek diasupkeun ka mana ka sawarga sabab penghuni-penghuni surga wali-wali Allah
Begitu dunungan nu tujuh dikorejat gugah dina dinten kiamat, anjing etapun sarua gugah. Begitu dunungan diperintahkan masuk surga, anjing etapun kiclik nuturkan kemana. Taeta aya anjing asup naon asup surga, cek pikir kumane. Hari yang siap manusia asup neraka, hari anjing asup mana, asup sawarga. Tahek pikir naon rahasiana si horeng diungkap ku para ulama dina hate anjing eta teh menggebu aya naon rasa cinta kawali Allah. Lamun cinta wae kawali Allah geus jadi sabab asup ka mana ka sawarga kumaha lamun cinta ka nabi. Lamun cinta ka nabi geus jadi sabab asup ka sawarga kumaha lamun cintana karajana nabi panutan alam jungjunan kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geus tinggal komo kitu we. Tak gitu jadi contoh anjing wae cinta ka wali jadi sabab asup ka mana ka sawar komo maneh jelema ya. Di mana aya rasa cinta? Naon nu didahukeun ku jungjunan? Yuhsyarul mar'u ma'aman ahabbahu. Jelema rek dikumpulkeun di akhirat teh jeung jelema anu dipika cinta anu matak kade titip urang sararea di alam dunya ieu ulah sok salah ngaidolakeun. Leos ngaidolakeun teh Persib aing. Eta teh ngabelaan maneh. Gitu. Ya, tenang naon, dek mengbal tenang naon. Silakan ngan mi HP. Persib aing mi HP, Ronaldo mi HP, entong dinaonkeun. Tong diidolakeun, ari wali dikagigirkeun kumaneh. Ari Ronaldo dikamanakeun. Ditonyolkeun nepi ka hiji mangsa, aah dionang ka urang Soekarno Hatta di ditu di bebas. Nyukuran ya cara kieu boga anak ari si bapana banget cintana adalah termasuk muncak ayeuna mah Viking Persib tuluy bare ngaran disaksikeun ka sararea hatur uninga pun anak da ayeuna bade diparasan parantos dijenengan jenenganana Muhammad Persib aing. Astagfirullahalazim. Saking naon disebut kemerenan ayeuna make Muhammad ingat eta oge kana ngaran islami meureun aya tapi kukuh dina jero hate aya naon ieu aya Persib aing tapi ka dijieun ngaran Muhammad Persib aing. Subhanallah kade ulah salah naon ngaidolakeun awewe teu pupuguh ngaidolakeun teh jol ka bintang film ka artis teu wawuh tesing teu baraya teu naon-naon jol kumaha dijol kitu teh itu teh ngaranna salah naon eta ngaidolakeun eta nu rek ngabelaan teh. Nah sing ingat idolakeun adalah jelema-jelema anu ku Gusti Allah dipawarinan wewenang rek naon teh ngabela anda. Salah satuna para wali-wali Allah salah satuna nyaeta sosok Kangjeng Sultan ya ulia Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu. Moga-moga anu baroga pangabutuh ku ayana ieu tawassul manakib Kangjeng Sultan aulia ieu ku Gusti Allah taala sing diijabah anu nuju garering tarudah teu daramang. Moga-moga ku Gusti Allah sing disehatkeun anu baroga kasusah moga-moga sing dihilangkeun kasusahna nu baroga ka nyeri ka perih nu boga kasulitan moga-moga sing diganti kasulitanna ku kabungahan ku kalancaran. Amin ya rabbal alamin. Oga di samping kitu sakumaha anu geus dicaritakeun bahwa iteh nyaeta haol abah. Haol kahiji nya euy. Haol kahiji. Ya abah teh lamun berbicara umur nya
kelahirannya teh tahun 1848. Harita yuswa beberapa bulan apa tahun 1948 apa ke Mekah? Umi ke Mekah. Anjeunna eukeur orok keneh dicana ke mana? Jana ke Mekah nu matak ari Abah mah sok disebutna teh nyaeta haji tileutik keneh. Karena anjeunna mah hajina nyaeta dicana ka Mekah eukeur murang kalih keneh. Ya, malah apa nyaurkeun waktu harita jana ke Mekah. Di Mekah pepenak ejeng seorang ulama besar Ramana Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Saha nyata Sayyid Alawi. Sayyid Alawi teh Ramana Sayyid Muhammad. Ya. Tah kantos nyaurkeun bahwa ieu budak anjeun dek dipenta ku kami. Sina cicing di dia, dah. Sina cicing di dia, dah. Dah. Karena ya maklum seorang orang tua apa umi nyaah dedeh ya. Karena putra pamegat apa umi nomor satu eta kan cikal. Awewe Teh Haji Iim. Tuluy nu kadua Teh Haji Oneng. Awewe ya pamegat mah Abah Haji. Ya. Tadi pasihkeun saurnang ku apa teh ya. Ceritana mulih ka dieu geus kitu tuluy nincak dewasa ya dipasantrenkeun. Nya dipasantrenkeun teh ka Jati. Jati teh Cianjuang lah ya Cimahi tongoh nyata babut ya duka menang 3 tahun meureunan didinya di Jati. Oke di pasantren ke tidinya bareng jeung Aa ngan ari Aa mah teu lila didinya teh nganukur 3 bulan di Jati teh naon sababna sabab ngaranna di pasantren jeung dulur ya teu rapih wae pasea jeung basea jeung dulur teh kitu ya mangka akhirna mah dipindahkeun pindah ya tiba buteh ka mana harita teh ka maneh ya Abah Haji mah nya pindah ka kanang sapi ya nyaeta kanang sapi teh jenenganna Mama Opo Mustofa. Mama Opo Mustofa itu adalah salah satu guru na Abah ya di samping Mama Babut jenenganna Mama jengan Hatim ya tuluy di mana Cianjur teh kanang sapi jenenganna Mama Opo Mustofa anu Mama Opo Mustofa teh guru nanti berkaramat karamatna kieu teh istrina opat aya kagungan aya iya aya nu ngadamelanong ka anjeunna teh ngadamelanong nganggo biasa cai kana botol ya ari pek teh da teu didoaan ku anjeunna teh ngan ukur semet diciduhan eungkul geus kitu tuluy dibawa balik tah ku si jelema nu nyieun ubar teh ya dina hatena teu percaya garapek jauh-jauh nyieun ubar kadinya teu dinaonan teu dawana kunaon ngan ukur diciduhan wungkul bahekeun cai teh di sawah begitu dibahekeun eta cai sawah ngagolotrok tah karomatna sata karomatna mama ieu teh mama kunang sapi teh nya ya. Oke, waktu tahun 1875 ya. Waktu pertama ke Mekah, harita di Mekah ya peristiwa. Peristiwana kebakaran di Mina. Ya, beak ratusan kemah harita di Mina. Peristiwa tahun 1000
1975 ya. Nah, keajaibanana mama kanang sapi di dia sarerea kaget. Naon sababna pangna kaget teh etat harita diminate poe Jumaah. Harita teh waktu kebakaran teh. Anjeunna dinten Jumaah enjing-enjing nawu balong. Nyalira. Balong diseblok-seblokkeun ieu teh caina, ya karena bilik masigit. Seblok, seblok nepi ka jeung letak-letakna. Naon bahasana teh itu cenah kahuruan di Mekah. Ari kahuruan di mana? Di Mekah ari nya blokon eta di mana? Kitu. Itu guruna Abah Haji Dayat. Ya. Tuluy ka istimewanana guruna ya. Ngadamel masigit teu kersa ku gedong. Harita aya pemborong anu palay ngadamel mangdamelkeun masjid teu kengeng. Teu kengeng. Ngarobah ngaromak masigit anu eta masigit tinawi. Palumpuh. Ya. Nah, oge jangkung. Eta teh kana golodog teh kurang leuwih lah 1 meter. Tina golodog kahanap ka mana? Kana masigit. Jadi we aya batu golodogna teh batu. Nah, cukurang kan hararese nya. Dek asup ka masigit jeung turun oge ka hararese kan, ya. Begitu pada aya anu ngadamel golodog di tahap-tahap diwagal ku anjeunna. Entong cenah. Karunya basana teh. Na kumaha karunya nu baralik Jumaah ti masigit lamun segenaheun golodogna sok buru-buru tuturubun. Ngaran tuturubun naon? Heh karasa da meureun sarerea. Assalamualaikum Jumaah kumaha? Heh jol bubar kan? Ari kitu mah kan aya lubar teh gapeng-gapeng lalumpatan kan? Aya kitu mah kan dina golodogna naon? Heh jangkung. Jadi henteu naon? Henteu lalumpatan rada titih seperti itu. Ya. Nah, we kulantaran pemborong teh palai ngadamel masjidnya di piwarang we. Sok nyieun masigit mah di dinya. Nyawe ngarendeng. Jadi nu hiji masigit teh awi palumpuh, nu hiji naon? Nu hiji gedong anu meunang ieu teh. Kontrol anjeunna ari dina masigit teh nganggo tihang, ari tihangna teh nganggo diukir kut. Ya tadinya malum pemborong dialus-alus variasi ya gancang na sumping anjeunna cing mentat sendok tembok nyanak sendok tembok geus kitu plok plok ukiran dirucat racet ku aduk menang ukiran di taroskeun naon margina karunya nunyeuna teh hayang ibadah hayang jariah bisi hayang katemong gining karunya uwan-uwanion saya ngarobah anger weta. Nah waktu masantren kena Abah Haji Dayat kaditu ka Cianjur nya teu ka kanang sapi jeung apa ya jeung aa ti dieu teh we jeung kang enyang kang Haji Enyang ya ti dieu teh mawa terong jaharuman waktu harita misohor jaharuman teh terong opak kolontong peuyeum di jaharuman teh nya wajit teh ganjangna carita teuleuy we ka ditu waktu harita naik bus ngaranna bus Wahyu waktu harita ya bus Wahyu anu khusus Bandung Sukabumi ya kebeng-kebeng naik spare band tah turun di setamplat tidinya nanyakeun naik Kahar ya Kahar teh Delman ya tatuleuy we nepi we ka kanang sapi geus kitu di masjid da anjeunna mah garwa opat teh tetep linggih nama dina kamar masjid jadi posko garwa opat teh kilir teh adalah tina kamar masjid ya hari anu ka dieu nah, kembali kemana ke posko. Tutuangan segala rupa, kintu nanti dituti dia tadi mana? Di kamar masjid. Nah, begitu akhirnya, apa sumping, kaditu, dek masantren kena Abah Haji,
ditaros ku anjeunna teh dupi ajengan teh ti manten. Teuleuwe diunyukeun abdi teh ti Bandung. Ti Bandungna ti mana? Teuleuwe diunyukeun ti Jelegong. Nganggo naon ka dieu? Ya, nyati ditu mah ti rorompok teh ngangobeus kana. Dugi ka mana? Dugi ka setamplat. Aye ti setamplat nganggo naon? Nganggo kaharna naroskeun ka saha ka supi ka kusir. Bahasana kieu. Nuhun Gusti alhamdulillahirabbil alamin. Gusti anu parantos ngretekeun manah ajengan palajarah ka mamah. Jadi nya tamen mitina. Geus kitu nyarioskeun naik bus. Ya, teuleuk kieu bahasana alhamdulillahirabbil alamin. Gusti nuhun anu parantos ngersakeun eta supir bus kersa nyanak ajengan palay jarah ka mama. Tuluy ayeuna naik kahar. Alhamdulillahirabbil alamin. Gusti hatur nuhun anu parantos ngertekeun manah kusir kahar ngawartosan ka ajengan ajengan palay jarah ka mama. Kabeh eta dinuhunkeun kabeh di alhamdulillahan kabeh ya ganjangna sok disangkakeun dupi ieu ajengan naon hatur lumayan saurang pate terong aya naon ti jaharuman ieu teh kumaha basana alhamdulillahirabbil alamin Gusti nu parantos ngersakeun hatena anu tukang terong. Ya, kersa maparinan terong kangge ajengan anu kangge kintunkeuneun ka mama. Jadi kabeh syukuran teh eujeung nu jadi cukang lantaranana. Sebab dina katerangan kan, moal waka diterima syukurna seseorang ka Gusti Allah lamun can nganuhunkeun kana jadi cukang lantaran di papa eta cukang lantaran kabeh. Dinuhunkeun ganjangna carita, tuluy we eta opak teh dieurihkeun dati dia teh muka tehnya kana naon kana black black anjeunna ngajajar eta di masjid teh ari ngalihkeun anak kieu canak tina ieu teh bismillahirrahmanirrahim tuna dina black teh sok alhamdulillahirabbil alamin. Canak deui bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin sableuk atuh kieu eta bisa kumaha nunungan mama nyanakan opak ngalihkeun kana naon kana hiji-hiji bismillah jeung hiji-hiji naon nu kitu tuh kudu wiridan tuh kudu wiridan urang mah aya sateuk wiridan meureun datara kitu. Ia mah dah sehari-hari naon atuh dah. Wiridan sehari-hari syukur anu seperti itu. Ta itu adalah salah satu guruna Abah Haji Dayan. Ya. Nah, sasarenganna nya eta eujeung Kang Ajengan Haji Sahlan. Sasarengan di ditu, ya. Ta teu ka mana-mana deui Abah Haji Dayan mah. Ya, nya eta da puguh kanya apa. Ya. Lumantak Abah Haji Dayat mah sok sanajan kungsi ngalalakon heula. Mungkin urang ngadenge kungsi ngalalakon heula, tapi keukeuh tah aya eta tah. Aya barokah guru tah. Nyaeta mama Kanang Sapi tah. Barokah guru. Tetep ku Gusti Allah Taala teh di akhir teh husnul khatimah. Ya, nepi ka aya lah kan. Coba alus mana antara mantan ajengan ujeng antara mantan preman alus mana alus mantan ajengan alus mantan preman alus mantan preman ya jauh jeng mangandukur kasebut ku batur mah peda naon mah peda sok gaya make jubah gaya make sorban
Padahal jeroan nama ada aranjen tanya, oh, jeroan nama siapa mantar make jubah, siapa mantar make sorban ngadinglik, kadiukeun sarere ge pada apa? Tapi jeroan abah mah adalah mantan preman. Ai model amang nganukur mantan naon ge? Mantan ajeung. Gitu. Ya, tadi sarerea geus apal. Ya, meskipun kungsi ngalalakon sebenarnya leuwih alus daripada anu tadi can karuhan. Abah mah geus karuhan. Allah Subhanahu wa taala ngadawuh dina Al-Qur'anul Karim dina surat Al-Furqan. Salah satu tanda wali-wali Allah dina surat Al-Furqan. Ya, alladzina ya Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad tabarakalladzi ja'ala fis sama'i buruja wa ja'ala fiha siraja wa qamar munira. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jangan di surat Al-Furqan surat Al-Furqan wahdai. Ya, ya. Salah satu tanda wali-wali Allah nyaeta ta alladzina yamsyuna 'alal ardi haunan. Satu. Nyaeta jalma wali Allah mah anu kumelenang di alam dunya na teh enjoy. Haunan enjoy jeung. Jadi itu make nyaritakeun susah dahar, itu make nyaritakeun susah nginum, susah make henteu, itu make nyaritakeun susah aya anu moyok, itu make enjoy. Ya, itu make nyaritakeun susah teu boga duit, itu make nyaritakeun susah enjoy. Itu salah satu tanda wali Allah. Beda jeung urang. Ai urang mah jadi naik turut. Urang mah pagi dan sore. Ya, pagi bager, sore teu bager. Ya, sore bager, pagi teu bager. Berang bager, tipeuting. Da teu bager. Tipeuting bager, berang teu bager. Ya. Loba batur bager. Tubuh batur itu bager. Nuk itu ngarana iman pagi naon pagi sore. Jadi itu naon itu enjoy itu anger ya. Para wali Allah mah anger ya anger anger karena orang mah di mana boga duit bager itu boga duit itu bager atau ker itu boga duit bager ya ker boga duit dah gitu. Itulah iman kembung kempes. Iman uni balon. Kita kapung naon, kembung kapung naon. Wali Allah lain gitu. Enjoy. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Tanda wali Allah di mana ayeuna dipoyok, di mana dicacampah ku jelema nu teu nyaho, kumaha bahasana teh tarangalawan. Bahasana teh ya selamat sudahlah, selamat, selamat gitu. Itulah tanda wali yullah. Oge tanda wali yullah teh wa idza anfaqu wa idza Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mana akhirnya ya ya ketung-tungnya walladzina yabituna li rabbihim sujadaw wa qiyama. Tanda wali Allah adalah semalaman taradaek kulem anjirna selalu begadang. Cuman inget urang ge osok ari begadang mah. Ngan urang mah ngobrol, urang mah udud, kopi, lalajo naon, TV, lalajo main bola, begadang mah begadang. Waliullah lain gitu.
tarakulum nanti ngadonaon salat wirid wirid salat salat wirid wirid salat satelena oge walladzina yaquluna rabbana srif anna azab jahannam inna azabaha kana gharama. Tanda waliullah di mana malam-malam teh ngajerit ka maha suci ngarumasakeun bobolokot dosa wali kok ngarumasakeun naon bobolokot dosa ai urang sebalik nu bobolokot ku dosa ai rarasaan pang naonana oh pang akangna pang eceukna pang santrina pang ustadna pang kiaina waliullah lain kitu nu bersih tina dosa tapi perawasanana kumaha bobolokot ku dosa. Itulah tanda waliullah. Nah, selanjutnya nyaeta wa idza anfaqu walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama. Tanda waliullah di mana-mana anjeunna ngainfakkeun alias ngaluarkeun sedekah. Lam yusrifu tara kaleuwihi. Walam yakturu yang tara ngekrek koret sama sekali. Wakana baina dzalika qawama sedang-sedang saja. Jadi di mana harta teh dibagi-bagi. Aya harta eukeur kewajiban nganapakahan anak, pamajikan, ya aya harta teh keur kaperluan diri sorangan, aya sebagian harta teh eukeur naon? Eukeur sedekah. Jadi aya sektorna. Aya sektorna di mana jalma geus bisa kitu ngamanage ngaranna usaha boga harta tuluy diminij boga harta teh keur kewajiban pamajikan keur ka anak keur kaperluan sorangan keur kaperluan sewaktu-waktu oge keur sedekah mangka hirupna engke bakal senang. Di pementasan aya tukang es, tukang cendol, cendol es. Ya, itu keajaiban. Nah, kumaha keajaiban nanti? Eta duit. Nah, anger teu nyaritakeun manehna mengeluh teu boga duit. Tengjeng teu katingali manehna gugurimpalan, buburialan nanti. Tapi katingali anehna tetap hirupna senang. Begitu ditanyakeun kumaha carana? Si horeng manehna mah ladang cenol teh bisa nata, bisa ngeminij. Tak ieu mah keur pamajikan, tak ieu mah keur jajan barudak, ieu mah keur kaperluan sewaktu-waktu bisi gering, bisi nyamba, dipisah-pisah ya. Ieu mah adalah keur sedekah. Eh, hartana teh mah nyih. Hayu urang mah lain da teh diminij. Keur bageur-bageur blok-blokan. Tah, ai pe keur teu boga ngeus. Teu boga. Tah seperti itulah. Nah, itulah tanda wali-waliullah. Oke, tanda waliullah adalah walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harramallahu illa bilhaqqi wa la yaznun wa man yaf'al dzalika yalqa azama. Ya, tanda waliullah nyaeta anu ibadahna teu dicampuran ku musyrik. Ya, tanda waliullah anu teu pernah ngalakukeun perbuatan dosa, perbuatan zalim, pembunuhan, penghilangan nyawa seseorang. Tanda waliullah. Tanda waliullah oge tara pernah melakukan perzinahan. Itu tanda wali. Waliullah. Sebab Allah ngancam wa may yaf'alika yalqa athama yudha'af lahul adzabu yaumal qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Sajelema anu ngarempak nu eta, mangka pasti manehna bakal terjerumus karena dosa dan dosanya dilipat gandakan dan ditikal-tikal. Ya. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan. Kecuali dawuhan Allah, jelema anu satu bertobat,
meskipun ngalakukan zina, meskipun ngalakukan pembunuhan, meskipun ngalakukan perbuatan dosa, tapi naon? Tobat. Wa amana. Tobatna anu dibarengan ku naon? Iman. Ya. Wa amila amalan salihan. Ya, di samping iman terus migawe pagawean-pagawean nu disebutkeun amal saleh. Padahal tadina naon? Preman. Tadina preman ya. Ngan kadieunakeun kumaha? Iman, amal saleh andai kata ya, mangka dirinya faulaika yubadilullahu sayyiatihim hasanat. Gusti Allah Subhanahu wa taala bakal ngaganti lembaran-lembaran hitam anu dahulu. Apakah pernah melakukan pembunuhan? Lembaran apakah pernah melakukan perzinahan? Lembaran apakah pernah melakukan dosa dan dosa dan dosa? Di mana-mana ayeuna di akhirna ditungtungan ku naon? Satu, tobat. Dua, iman. Tilu, amal soleh. Mangka nu kitu yubadilullahu, Gusti Allah Ta'ala bakal ngaganti ya sayyiatihim, lembaran-lembaran hitamna diganti hasanat ku pirang-pirang lembaran tulisan-tulisan kahadean. Jadi leungit lembaran hitam cek urang ieu mah logikanya. Lamun tadina jelema ayeuna bobolokot ku dosa, bobolokot ku kotor, tuluy mani. Di mana mani ngan ukur naon? Bersih. Belum tentu bisa jadi gini kan? Belum tentu ngan naon? Bersih gitu. Jadi jelema nu tadina pernah berbuat dosa, tuluy bertobat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, ya dihampura we dosana, bersih. Dalam arti noda hitam tidak ada. Cuman ingat, ayeuna catatan amal soleh poin-poinna belum. Ya, ngan pedah hilang naon? Noda hitam. Tapi Allah teu kitu. Allah teu kitu. Lembaran nu tadina, ya lembaran hitam, noda-noda hitam, nu hitamna hilang. Di samping hilang nu hitam, tecukup ku hilang wungkung, maka ku Gusti Allah Ta'ala diganti lembaran hitam tersebut tertulis hasanatin, pirang-pirang amal soleh, pirang-pirang amal soleh, pirang-pirang amal soleh. Itulah salah satunya nu disebutkan eta teh husnul khatimah. Jadi misi urang goreng sangka ya, pedah abah kungsi bareto ayeuna jadi naon ngalamat dunia naon preman. Ingat ayat Allah Subhanahu wa taala nubil itu kabeh lembaran-lembaran anang ku Gusti Allah Taala lain ukur dihapus tapi diganti dina masa-masa lembaran hitam diganti ku naon ku lembaran-lembaran amal soleh. Ulaika yubadilullahu sayyiatihim hasanah. Nah hanya kumaha Allah bager-bager teuing. Begitulah wa kana Allahu ghafurar rahim. Allah maulas. Allah maasih. Nembata katembang ku sarerea. Abah kadieunakeun katingali ya tuluy pangaosan. Jeung katingali jasana abah luar biasa. Aa mah paling bisa aa ayeuna ngan ukur ngasuh santri. Udah keletik teu bisa mah ngasuh preman. Teu bisa ngasuh preman. Ari abah mah kaistimewaanna bisa naon? Ngasuh preman, nepi ka preman-preman anu basangkal anu berandal karasa meureun ku sarerea. Sabadang ka abah jadi naon? Jadi bagerin gitu. Jadi jasana abah mages ngabagerkeun saha? Ngabagerkeun preman. Ah macan bisa ya. Abah mages ya. Ah mah paling-paling oge meureun ngamurukan budak mages bager tadi nage. Nugeus bager tuluy dikumaha? Tuluy diwurukan sama jeuna. Ya.
Ari abah mah lain ngawurukan anu geus bager. Tadina naon? Nu teu balalager, kadieunakeun jadi naon? Itulah istimewa. Istimewa. Ya. Sabab ya ceritana ada seorang waliullah. Anu waliullah itu jenenganna teh wallahu a'lam poh deui eta jenenganna. Ya, anu saurang aya deui jenenganna waliullah Imam Junaidil Baghdadi. Radhiyallahu ta'ala anhu. Anu mana anjeunna adalah mangrupakeun sosok rujukan pakar waliullah. Pokona mah di mana aya ilmu kewalian, di mana aya pengetahuan tentang urusan ilmu tasawuf, ingat rujukanana kudu ka imam eta. Nyaeta Imam Syekh Junaidi Al-Baghdadi radhiyallahu taala anhu. Eta teh adalah guru dan guru-guru-guru-guru-guru-guru-guru kaluhurna Kangjeng Sultanil Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu taala anhu, kasabara hiji ta kaluhurna ta. Ya, eta teh jenengana Syekh Junaidi Al-Baghdadi. Ya, di mana aya pelajaran tentang ilmu tasawuf pengarujuk. Ya, karena ya kode etik ya ilmu anjeunanana itu ketasawufanana dipertanyakan. Apakah benar atau hantu? Cara urusan akidah, urusan akidah, urusan akoid, rujukan ulama pakar akoid nyata satu Imam Abul Hasan Al-Asy'ari, kedua Imam Abu Mansur Al-Maturidi. Lamun aya akidah akoid yang tidak merujuk ke situ, meskipun jika benar ya ingat dipertanyakan itu tentang kebenaran akidah. Seperti itulah cara madhab nu opat dina urusan ilmu fikih. Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali radhiyallahu ta'ala anhum, itu rujukan para ulama tentang ilmu naon? Ilmu fikih. Di mana aya ilmu fikih, hukum agama nu teu ngarujuk ka mazhab anu opat dipertanyakan kebenarannya. Tah itu. Tah ya, ya Imam tentang ilmu tasawuf masaha Imam Junaidi Al-Baghdadi radhiyallahu ta'ala anhu. Nu anjeunna ulama jeung wali nu luar biasa, kabeh kawalian ilmu na ngarujuk ka dinya. Dina hiji waktos anjeunna bade angkat jumaah dangdos. Sakumaha sunnat erek jumaah dangdos ngosorban acukan jubah jeung sagala ba. Kaluar anjeunna ti bumi bade angkat ka jumaah rebun-rebun keneh ngalangkung kana gang. Kebeneran di luhur gang aya loteng. Nun di luhur loteng teu nyaho. Di handap aya nu ngaliwat, namplokeun tampolok. Ya, tamplokeun ningang ka saha? Ka Syekh Junaidi Al-Baghdadi. Blok. Jatuh tampolong dina sorban kabeh nepi ka naon? Nepi ka jubah. Ya. Mun urang kumaha? Mun urang kumaha? Ya kieu. Deleh atuh. Teneleh sih. Tah, duka saha teh teh duka si aki mah kitu duka saha. Kitu mungkin seperti itu. Tapi ari Syekh Junaidi Al-Baghdadi lain gitu. Begitu rek ka luhur aya nu namplokeun tampolong dugi ka anjeunna jibruguluah teh ku tampolong teh gek anjeunna calik. Begitu calik, keing gumujeng mesem. Alhamdulillahirabbil alamin. Mulih deui ka bumi. Salin deui ditu diseuseuh sagala bae teu salin geus angkat teh. Aya nu naros. Gambaran kunaon? Gambaran aya nu nyeblok ku tampolong kalah ka naon? Gumujeg. Kitu. Kumaha sasauranana? Keur model kami jelema anu bobolokut ku dosa, masih keneh untung kami mah diseblok teh lain ku seuneu neraka. Tapi di seblok teh kan ukur kunaon? Ngan ukur kuluah. Alhamdulillah mata kami teh.
Jika gitu, wali naon dan model gitu. Gus, anjeunna apikna kana urusan syariat, ya aya wartosna, aya ajengan anu wali anu, da ulama anu ganjangna, anu sohor ilmuna, anjeunna jarah. Begitu jarah kadinya, anjeunna katingali eta ajengan teh ngaludah ari ngaludahna kana bilik masigit. Ngaludahna teh. Mulih deui nya. Teu hayang ngalap barokah ka jelema anu disebut ajengan tapi ayeuna kana masigit kumaha? Nyeduhan apikna juga kitu. Ya. Nah, kecerita ajeuna Syekh Junaidil Baghdadi teh ya, munajat ka Gusti Allah Taala. Gusti, nyuhunkeun pirencangan jisim abdi upami Gusti ngersakeun jisim abdi ka sawarga. Abdi ka sawarga teh ulah sosoranganan. Nyuhunkeun pirencangan jisim abdi. Kitu. Gancangna carita sumping ilham ti Gusti Allah Taala. Eh Junaidil Baghdadi, aya tibaturan maneh mangaranna Ki Anu. Tuluy umurna sakitu tahun, dedeg pangadegna jeung sagala rupana itu odon lengkap. Ayana di kota anu, kampung anu, RT RW na sagala rupana. Nah, gancangna anjeunna dina manana aya minat palai naon? Palai jarah nepangan eta anu pinaon teh teh pirencangan di sawarga anu kengeng ilham ti Gusti Allah. Gancangna tuluy tataros nepi wekak lemur eta. Aya ngaran anu jangan anu jeung sajabana. Sararea wonunya. Ya, naon sababna? Heuh seorang ulama nanyakeun jenengan eta pasti meureunan teh jenengan teh pada naon deui? Pada ulama deui. Teu menak teu aya di dieu mah nami. Aya oge nami eta namung dasarna ulama. Nah naon? Itu mah adalah kepala preman. Basana teh. Agebeg. Ya Imam Junaidil Baghdadi. Amatnya dari ilham. Pira ku ayeuna salah-salah teuing. Tapi da yakin ngaranna eta. Lemurna eta. Tapi cek sararea urang dinya kepala naon? Kepala orang gawena semalaman di diskotik. Tekarti. Ah, kamuridna urangnya teu hasil urang balik deui ah meureun can kepangih ieu teh. Ngan begitu aya nu bade mulih deui dina manahna jauh-jauh panjang gagang urang. Ya, matak naon urang buktikeun lain ku urang. Eta nyaan teh. Jadi kepala preman teh ya cicingna di diskotik teh gancangna anjeunna teras we nuluykeun perjalanan nana lengteng eta jelema pas nepi kana diskotikna teh pas lawang diskotik nya aya manehanna tah di eta kepala preman di mana teh di diskotik teh di bar di night club ayeuna mah nya gancang da cerita toh anjeunna yakin ayeuna mah teu cios ngaleos mulih deui ngan begitu anjeunna maling pada mulih tina jero eta nit club dea kepala preman dea ngageroan euy ki sobat Junaidi Al Baghdadi ka dia di kumana ka balik deui ngagebeg kumanya kepala preman. Yo. Dina manahna yakin moal apaleun kana ngaran ieu kuring kecuali saha wali. Kecuali. Ya, tuluy nepi ka dek balik oge kumaha? Ya digeroan deui, berarti apal kana jero hate, ya. Ah, ayeuna mah. Gancangna tuluy masuk, tuluy kitu ngobrol duaan, ya. Urang berbagi tugas. Gol kitu we. Cek eta kepala preman teh. Bantuan berbagi tugas. Ieu teh tugas teh nya eta ngabageurkeun ieu preman-preman nu aya dina diskotik kabehna 80. Kabeh. Nu 40 alhamdulillah geus balalageur jadi wali.
anu urut mantan naon teh preman ya tinggal 40 deui bagian kitu geus urang teh nya. Jadi si Abah mah kaistimewaan nanti ngabagerkeun bangsa preman. Alhamdulillahirobbil itu adalah salah satu manakib Abahnya anu istimewa. Alhamdulillah anu can ka udang kuak lebah etam can ka udang tak itunya. Alhamdulillah mudah-mudahan sing jadi kehadean amal soleh urang ayeuna pala putra pala putu putra murid jeung sararea. Moga-moga doakeun keukeur anjeunna khususna. Moga Gusti Allah nampi kana iman Islamna. Moga Gusti Allah ngahapun kaluluputanana. Moga Gusti Allah mukakeun lawang langit kangge arwah anjeunnana. Moga Gusti Allah taala ngalungsurkeun hujan rahmat ka aranjeunnana. Moga Gusti Allah nyaang padangkeun di alam barzahna. Alam kuburna dijadikeun taman daripada taman-taman sawarga. Amin ya rabbal alamin wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammad wa ali subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa bisirri asrari umul Qur'an. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli amin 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 ya Allah ya rabbal alamin. Mudah-mudahan anu hadir dina saat ieu doana aya anu didangu ku Gusti Allah. Oge doakeun ku sararea aa-nya. Doakeun ya da age. Ya mohon sabaraha lila. Ya insyaallah da meureunan meskipun sararea ngadoakeun ka aa insyaallah. Sararea ngadoakeun moga-moga meureun AA teh sing ponok umur sing panjang umur. Heeh ning tong ngadoakeun mah kitu. Tapi da aga rumasa. Mesing didoakeun sing panjang umur supaya umur heuh da moal ka mana lompat geus beutan. Geus beutan ya. Sedengkeun Abah Haji mah geus katembong. Jasa geus katembong, kaistimewaan geus katembong. Doakeun ku sararea hiji AA moga-moga sing dipaparinan dihampura dosa. Ya, cara Abah Haji. Kadua doakeun ku sararea sing dipaparinan ku Gusti Allah maot teh husnul khotimah. Cara Abah Haji. Ya. Oge doakeun ku sararea Abah AA teh sing dipaparinan taufik hidayah bisa ngamangpaatkeun sesa umur ya. Sesa umur anu moal sabaraha deui dipake ibadah ka Gusti Allah. Oge doakeun deui moga-moga ari AA mah jelema barangan. Ya kumaha jelema barangan teh sieun teh nyangareupan jadi sakarat. Sieun teh. Naon sabda rumasa we jelema nu loba dosa mah kitu we loba ka sieun. Beda jeung jelema nu teu boga dosa. Nu teu boga dosa mah teu loba ka sieun. Aye jelema nu boga dosa loba dosa loba ka sieun. Ah mah ieu nyangareupan sakaratul maut sieun nyeri. Naon sababna bujung-bujung nyangareupan sakaratul maut. Ama dek divaksin oke okay, teu sanggup. Maka ama-ama teu kungsi divaksin Covid. Ya, teu kungsi divaksin komo Covid 2, Covid 3 teh di ka Mekah oge okay, kan kudu aya vaksin. Vaksin ayeuna opat ayeuna mah kudu aya. Aya vaksin meningitis, aya vaksin booster jeung sagala rupa. Ya, ama teu sanggup. Ya. Teu pernah ama teu pernah divaksin. Ya, tapi kan persyaratan mau bisa init ke Mekah, mau bisa init ke luar negeri tanpa naon, tanpa vaksin. Ya, da lain vaksinna. Anu jadi persyaratan mah suratna. Sekali deui. Anu jadi persyaratan mah naon? Vaksinna atawa suratna? Ayo cuk pesak aparat teh jeung petugas. Pak Haji cina mual tiasa akhirnya mau orang bepergian tanpa surat vaksin, tanpa divaksin ke bakal sulit ke ingat ama boga patokan lamun aparat aparat nyebutkan sulit hartina teh susul ku duit berefek tanyakan ke Hendi
geus apal ya sarerea. Lamun dia teh urusan teh naon ieu? Sulit ta eta teh mere sinyal. Susul kunaon? Ya, disusul mah ku duit eta teh kudu divaksin, surat bijil kabeh. Tak itu jadinya ngarupan vaksin wae ah mah geus naon. Geus hoak komo lamun ngarupan nyerina naon? Nyerina sakarat dina katerangan nyerina sakarat teh cenah lir ibarat ieu mah regang tangkal cucuk cangkring apal sarerea kan tuluy geus kitu dirungkup ku tiung ipis bari eta ngaranna tiung tile sok dirungkup geus dirungkup tuluy dibedol ngageleser ngadurudut heuh tak kitu eta teh cenah nyerina sakarat teh kitu. Jadi nanti sekarang tadi seperti itulah. Tak masuk akhirnya. Doakan kesakarannya. Hayang ulah nyeri sakarat. Doakan. Dek nggak doakan. Oh, tinggal sama dek nanya. Ay marane harayang dihampura dosa. Marane hayang mosnul hotimah. Hayang ulah nyeri sakarat. Oh, lamun kita orang sili doakan. Saya doakan nih sakarannya. Muka-muka dihijabah aku. Allah. Sekatu tiak kasarannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halki Sayyidina Muhammad wa Ali. Subhanallah rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Baca salawat. Mulaya salli wa sallim daiman. Abada ala habibika khairil khalqi kullihimi Muhammadun Sayyidul kawnaini wa saqadaini wal fariqaini min urbi wa min ajami وسلم دائما أبدا على حبيبك خير حقك أمين أميرنا إفلا أكبر أبر في قولي لا منه ولا أعني مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير حقك أمين في كل ذي ترجى شفاعته كل حول من الأهوال فرد أمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير حقك أمين دعا إلى الله فتستمسك الحديث Sarerea ampura ieu adem mah bisa nepi ka angeus nya ampura 1000 ampura oge kabeneran ayeuna teh keur aya anu manghotmikeun di pesantren ya, ya jadi umurna perlu tudah tuduh jeung sabenerna kaya sakumaha biasa anu sakitu ampura bib mohon maaf ya bib mohon maaf mohon doanya bib ya.